Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah walhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah Sayyidina Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa mawalah wa la hawla wa la quwwata illa billah. Ashhadu an la ilaha illallahul fattah wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluh likulli amrin miftah. Allahumma salli wa sallim wa karrim wa adim ala sayyidina Muhammadin. Bu araya kene nah cari cingwai. Saur Kanjeng Nabi disebutkan jami bakhil, jalmi medit merege mana gitu nah gitu. Saur Kanjeng Nabi disebutkan jalmi bakhil nyaeta jalmi anu diucapkeun nami abdi cek Kanjeng Nabi henteu maca sholawat. Hoyong disebut jalmi pelit bu. Nah cari cingbai. Bapak-bapaknya ngajawab, ibu-ibunya cari cingbai. Diulang. Allahumma salli wa sallim wa karim wa adim ala sayyidina Muhammadin al-qaim bi hukukillah adada ma fi ilmillah wa ala alihi wa sahbihi madhaqat ila wa farajahullah. Amma ba'du, hadratul mukarram wal muhtaram, para alim ulama, bil khusus para tuan-tuan guru kita semua yang hadir di tempat ini. Yang pertama yaitu tuan guru kita yang tadi barusan menyampaikan daripada Mu'idhatul Hasanah yang syarat akan manfaat, Kiai Haji Muhammad Nuri, juga keluarga besar daripada Masjid An-Nur Salim ada di depan kita, di tengah-tengah kita juga Kiai Haji Cecep, juga Kiai Haji Deden, serta para kiai yang lainnya. Ada Kiai Ahmad Sujai, juga Kiai Said, dan para kiai-kiai yang lainnya yang tidak bisa disebutkan satu persatunya. Kita doakan mudah-mudahan tuan-tuan guru kita selalu senantiasa diberikan kesehatan lahir batin, amin. Dipanjangkan usianya untuk ibadah, amin. Ya Allah ya Rabbal alamin. Juga sahabat kita hormati aparatur pemerintahan desa Raja Galulor, baik dari Bapak RT, Bapak RW, Bapak Lurah, Bapak UU Araya. Alhamdulillah, dan alhamdulillah juga hadir di tengah-tengah kita dari perwakilan Kapolsek Raja Galuh, juga dari Koramil. Alhamdulillah, kita doakan mudah-mudahan aparatur pemerintahan desa kita selalu dan selalu senantiasa dijaga oleh Allah Subhanahu wa ta'ala, amin. Dan tak lupa panitia penyelenggara peringatan daripada Isra Mi'raj Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, terkhusus Bapak Ketua Panitia
Ustadz Abdullah Umar yang telah kerja baku demi mensukseskan ini acara. Mudah-mudahan apa yang telah dikeluarkan oleh panitia, baik tenaganya, pikirannya, waktunya, bahkan hartanya, mudah-mudahan diganti berkali-kali lipat oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Dan salam penghormatan yang paling istimewa kami sampaikan, kami hadiahkan untuk bapak-bapak, ibu-ibu, hadirin wal hadirat, santriwan santriwati. Mudah-mudahan tidaklah pulang kita dari tempat ini kecuali Allah ampuni setiap dosa dan kesalahan kita, amin. Tidaklah kita meninggalkan tempat ini kecuali setiap doa kita dikabul oleh Allah Subhanahu wa ta'ala, amin. Yang lagi sakit, mudah-mudahan berkahnya ini acara Allah angkat penyakitnya, Allah sehatkan lagi. Yang lagi punya permasalahan problematika kehidupan, mudah-mudahan Allah berikan jalan keluar terbaik, amin. Ya Allah ya Rabbal Alamin. Alhamdulillah, puja puji syukur sampai kita panjatkan kehadirat Allah Subhanahu wa ta'ala. Ialah Allah zat yang maha ghafur, yang mana kita duduknya kita di tempat ini tidak lain dan tidak bukan ini karena ridhonya Allah Subhanahu wa ta'ala. Bu, ibu dongkap ka dieu lain pedaku hebatna ibu. Bapak dongkap ka dieu lain pedaku karena jag-jagna bapak tiasa dongkap ka ieu tempat. Tapi orang sadayana tiasa dongkap ka ieu tempat kulantaran kurang masih kene dipilih ku Allah, janten pilihan, janten hamba-hamba dipilih ku Gusti Allah. Kangge cari di taman surgana Gusti Allah. Cek sanajan aya nu emo, aya nu ngahunjar, laras da ongko-ongko Bu Ios. Sejatina orang nuju calik di taman surgana Gusti Allah. Kanjeng Nabi nyaurkeun dina salah satu hadisna, idza marartum biriyadil jannah farta'u. Saur Kanjeng Nabi, lamun aranjeun sadaya na terang kana taman-taman surga, lamun aranjeun sadaya na ningali aya na taman surga, maka farta'u eureun. Aya dahareun nya di imam, aya leuteun nya di eueuh naon ya ulah gegelen tapi warang lagi eureun. Sehingga sahabat bertanya, wa mariyatul jannah ya Rasul, ya Rasul naon sih nu disebatkeun taman surga teh, nu kumaha si taman surga teh? Saur Kanjeng Nabi, majalisul ilmi wa majalisul dzikri. Di mana bae tempatna, lamun tempat eta lungsurna ilmu. Di mana bae tempatna, lamun tempat eta diangge kangge zikir emut ka Gusti Allah, maka munggu Allah eta teh taman surga. Maka urang sadayana wengi ayeuna ceuk sanajan aya nu di emper masjid, aya nu di kursi, urang sadayana teh nuju calik di taman surgana Gusti. Maka ucapkeun alhamdulillah. Salawat yang itu disalamna muntah tercurah limpahkeun ka junjunan alam habibana wa nabiyana Muhammad sallallahu ala alihi wa sahbihi wasallam. Bapak Ibu jamaah rahimakumullah, hapunten sim kuring mah nyareosna naon ieu teh campuran, kadang bahasa Indonesia kadang bahasa Sunda, barijeng Sunda nake kasar, leres teh Bu? Kasar tuh Bu, sebab kuringna masih jantan makhluk kasar, makanya bahasa Sunda oge namun si kuring terus jadi makhluk halus ya, yang nembe mungkin biasa bahasana Sunda anu halus. Jamaah rahimakumullah, alhamdulillah duduknya kita di tempat ini pada malam hari ini tidak lain dan tidak bukan kita sedang memperingati daripada Isra Mi'raj Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi
wasallam. Setiap tahun kita peringati, setiap datangnya bulan Rajab, setiap desa, musola, masjid, kampung, majlis taklim merayakan daripada peringatan Isra Mi'raj Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ibadallah, peringatan Isra Mi'raj bukanlah hal sesuatu yang baru. Peringatan Isra Mi'raj sanes bae hal anu anyar, sanes hal anu teu aya contohna. Memang betul Isra Mi'raj peringatannya bukanlah Kanjeng Nabi yang mengajarkannya, bukan juga para malaikat, bukan juga para sahabat, tapi peringatan Isra Mi'raj Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam yang pertama kali merayakannya adalah Allah Subhanahu wa taala langsung. Habib, apa buktinya? Kalau memang Allah yang pertama kali merayakan daripada Isra Mi'raj Nabi besar Muhammad, kita lihat di dalam Al-Quran ada satu surat yang Allah namakan surat itu dengan Al-Isra. So dibaca Quran Bu. Iya teh cari cing bae teh tarik deui. Tunduh. Tak kumaha. Lanjut entos. Lanjut. Siap mirenggan. Sallu ala Nabi Muhammad. Buktos bahwa Allah anu pertama kali ngarayakan peringatan Isra Mi'raj di dalam Al-Quran ayat satu surat, ayat hiji surat nu dinamakan ku Allah dengan surat Al-Isra. Penamaan surat di dalam Al-Quran itu sifatnya tauqifi, hartosna anu menamakan surat di Al-Quran eta langsung Gusti Allah. Sanes karena karangana Kanjeng Nabi, sanes ciptaana para sahabat, tapi langsung Gusti Allah menamakannya. Dan di dalam Al-Quran ada satu surat, yaitu surat Al-Isra, di mana di surat itu dibahas dari awal hingga akhirnya perjalanan Isra-nya Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ini jadi bukti bahwasanya yang pertama kali merayakan, yang pertama kali mengagungkan, yang pertama kali daripada memperingati Isra Mi'raj Nabi besar Muhammad adalah Allah Subhanahu wa taala. Memang bukan Kanjeng Nabi yang mengajarkan. Dan ibadallah, ketika kita berbicara Isra Mi'raj, tidak pernah akan habis dibahas. Jangankan malam ini, saminggu BOG moal CF moal tuntas dibahas. Namun pada kesempatan malam hari ini Simkuring hanya sakedik ngulas datang tosna tiap tahun oge di dia selalu ngayakeun Rajaban leres haji. Berarti setiap tahun selalu dibicarakan tentang peringatan Isra Mi'raj. Ibadallah, tadi terus disebutkan ugur orang yang daripada oleh na Isra Mi'raj nya eta salat. Peringatan Isra Mi'raj, peristiwa Isra Mi'raj aya seueur hikmah. Di antara hikmah-hikmah itu, pertama, Allah Subhanahu wa taala ingin menunjukkan kepada kita tentang kemuliaan daripada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Di mana letak mulianya? Tidak ada satu makhluk Allah pun yang bisa langsung bertemu dengan Allah kecuali kita punya Nabi, tidak lain dan tidak bukan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ketika Isra Mi'raj ya Kanjeng Nabi, dari mulai langit pertama sampai dengan langit ketujuh, kemudian sampai dilanjut sampai Sidratul Muntaha dan bertemu dengan zatnya Allah. Itu jangankan umat manusia, kepala atau pimpinan daripada malaikat saja, malaikat Jibril tidak ikut dengan Kanjeng Nabi, khusus hanya untuk Kanjeng Nabi. Allah ingin ceritakan kepada kita bahwa betapa mulianya kita punya Nabi, dan mulianya tersebut tidak gratis.
Allah ngamuliakeun Kanjeng Nabi teu gratis. Aya pengorbanan anu dikorbankeun ku Kanjeng Nabi. Naon diantarana? Karena Kanjeng Nabi selalu istiqomah memperjuangkan daripada syariat Islam. Kanjeng Nabi selalu sabar, selalu tabah, walaupun cobaan demi cobaan, ujian demi ujian diberikan, tapi Kanjeng Nabi tetap tegar menyebarkan daripada syariat-syariat yang diajarkan oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Jantan pelajarana lamun orang hoyong dimuliakeun ku Gusti Allah, urang kada istiqomah. Berat teu istiqomah, Bu? Berat teu? Anu ringan mah naon? Istirahat. Istirahat mari istiqomah berat. Sabar berat teu? Hah? Berat. Hari nyarios kapan gitu orang teh. Ya iya mah orang gitu orang ya. Sing sabarnya tapi anger we gegel lendang. Raja Bantet teh meunang-meunang udah sing sabar. Biasa ngomongan ka batur mah tapi kadang urangna anu gegel lendang. Ya, eta hikmah nu pertama, jantan lamun urang hoyong dimuliakeun ku Gusti Allah, urang kedah ngagaduhan sifat sabar, oge urang kedah istiqomah dalam hal-hal kebaikan tentunya. Jantan santri walaupun cobaan berat, ya cicing kudu tagen istiqomah ngaos kepada tuan guru, ka Haji Cecep ka Haji Deden ngaos terus. Walaupun misalkan hese dipahami terus we tuturkeun jantan guru. Ya ulah ieu maka karak manggih masalah saeutik langsung boyong. Laras dan dihukum saeutik langsung bebeja kanu jadi kolot. Di mana letak istiqomah? Ya. Kemudian yang kedua, ibu bapak jamaah rahimakumullah, Isra Mi'raj Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam ngajarkeun keimanan ka urang sadayana. Naon salamna Bu? Keimanan, pelajaran ke urang. Siapapun orangnya yang mengaku muslim, yang mengaku dia beragama Islam, apalagi berakidahkan Ahlus Sunnah wal Jamaah, ketika menghadapi satu ayat atau satu firman atau apapun yang datangnya dari Allah, dari Kanjeng Nabi, dari syariat, maka kita kedepankan iman terlebih dahulu. Kalau iman sudah kuat, baru akal boleh bertanya. Seperti peristiwa Isra Mi'raj. Lamun ku urang ditanggepi ku akal, ditanggepi ku logika, moal ngarah ka udag nepi mana bae oge. Leres teu? Kanjeng Nabi tiba-tiba nyaur bahwa anjeunna tos Isra Mi'raj, tos ngalakukeun perjalanan dari Masjidil Haram ke Masjidil Aqsa, bahkan sampai ke Sidratul Muntaha dalam waktu semalam. Maka pada saat itu orang-orang kafir Quraisy menghina Kanjeng Nabi. Bahkan dikatakan ini Muhammad ini gila. Dia katakan dia habis melakukan perjalanan dari Masjidil Haram yang ada di kota suci Mekah ke Masjidil Aqsa yang ada di kota Palestina, dan dilakukan dalam waktu semalam. Kata orang-orang kafir Quraisy pada saat itu bilang apa? Kami ini biasa melakukan perjalanan ya Muhammad. Perjalanan dari Mekah ke Palestina itu kalau menggunakan unta terbaik saja itu kurang lebihnya 1 bulan. Kalau pulang pergi berarti 2 bulan. Ini kau katakan tadi malam engkau telah Isra Mi'raj. Kita lamun dicerna ku akal. Laras dan. Tapi orang selaku umat Islam anu berakidahkan Ahlus Sunnah wal Jamaah, terlebih untuk santri nih. Ya. Ketika apapun yang datangnya dari syariatnya Allah, dari Kanjeng Nabi, yang dibawa ajaran oleh Kanjeng Nabi, jangan dulu pakai akal, tapi dengan keimanan. Laras gitu nya Kanjeng Nabi teh Isra Mi'raj. Oh, laras. Naon buktosna? Di awal surat Al-Isra diawali dengan kata subhanah. Laras dah. Subhanalladzi asra bi'abdihi lailan minal masjidil haram ilal masjidil aqsa ila akhir ayat.
diawali dengan kata subhana. Naon hartosna subhana? Maha suci. Saha nu maha suci? Teu aya deui kecuali Gusti Allah. Suci dari apa Gusti Allah? Suci dari ketidakmungkinan, suci dari ketidakmampuan, suci dari kemustahilan, suci dari ketidakberdayaan, dan suci dari hal-hal yang menurut kita tidak mungkin. Ialah Gusti Allah. Subhanalladzi asra, yang telah memperjalankan. Jangan Kanjeng Nabi itu Isra Mi'raj lain lempang sorangan Bu, tapi aya nu memperjalan ke saha zat anu maha suci tadi. Saha? Teu aya deui kecuali Gusti Allah. Lir ibarat kieu contohna, contoh Bu, contoh simkuring ti loji dongkap ka Raja Galuh ka dieu. Kirang langkungna tadi karena mobil teh 25 sampai 30 menit, setengah jam naik mobil. Pek urang teh bisa atau ngerti bahasa sireum, contoh cek sireum teh Bu, ieu kuring sireum teh asalna ti loji, cek sireum tadi mangkat ti loji 7:30, ayeuna jam 8 geus aya di Raja Galuh. Mungkin tak mungkin? Tak mungkin, mustahil. Terus dah saku masih lumpang masirem asirem tak mungkin. Mual mungkin mana kan lempang teh ngageriem nahan setengah jam. Pek cek sirem teh ada kuring kan ngilu jeung mobil asup ka mobil. Mungkin tak lamun gitu. Isra Mi'raj ge kitu. Kanjeng Nabi teh lain ejeug-ejeug mangkat sorangan, lain ejeug-ejeug mangkat di Masjidil Haram ka Masjidil Aqsa, tapi aya nu ngaberangkatkeun. Saha? Gusti Allah. Sampai dia paham? Paham? Lanjut. Subhanalladzi asra bi abdihi. Sering anu nyarios Habib meureun Kanjeng Nabi ma Isra Mi'raj hanya ruhna bae. Meureun jasadna mah teu, han ruhna bae meureun dicandak ku Allah, sampai di mi'rajkeun ku Allah. Upami ruhna bae, lafad Qur'ana moal bi abdihi, tapi kirang langkungna birruhi, atau pami jasadna unggul bil jasadi, tapi ieu kalimatna bi abdihi, berarti dirina nyaeta ruh sareng jasadna Kanjeng Nabi. Bi'abdihi lailan, dalam waktu semalam, lain satu malam hade tapi semalam. Pelajaran kangge urang sing saha jalmina anu ngaku iman ka Allah, komo di ngaku berakidahkan ahlus sunnah wal jamaah, ketika menghadapi apapun yang datangnya dari Allah, apapun yang datangnya dari Kanjeng Nabi, apapun yang datangnya dari syariat, diimani terlebih dahulu. Jangan dulu pakai akal. Kalau iman sudah kuat, baru akal boleh bertanya. Kemudian dijawab. Dengan apa dijawabnya? Dengan ilmu. Masih liar Bu? Liar tuh? Contoh nih, contoh Bu, sifatna air kencing suci tan najis? Suci. Sifatna air kencing suci tan najis? Nah, ieu lamun saumpama santri rek salat subuh pek ka WC na padu bae bae nyiprat sakedik sah tadi pakai salat sarungna karena najis. Tapi kita wajib mandi. Leres tak? Keluar cai pipis, keluar air kencing, tapi tidak wajib mandi. Dibalik, air mani, Bu, Pak, air mani terang, sifatnya najis tak suci? Eta santri ngajawab suci pas bagusnya obat.
Ya. Suci tak najis air mani ibu? Suci. Ya. Tapi wajib mandi. Lamun ku urang ku akal moal ka udang air kencing bae oge anu najis tidak wajib mandi, komode air mani anu suci nges teu kudu wajib mandi. Kira-kira ibadahna diterima teh? Ibadahna leres teh? Atau dibalik, air mani wae oge anu sifatna suci wajib mandi, komode air kencing anu sifatna najis. Rek naros ibu sapoe sapeting sabaraha kali kencing bu? Hah? Aya 5 kali. Kabayang teu lamun setiap kencing kudu mandi? Hah? Berubah jadi ikan duyung ibu-ibu nagena. Tah iya. Iya lamun ku urang ditanggepi ku akal ku logika. Tapi Islam tidak mengajarkan seperti itu. Kalau datangnya dari Allah, dari syariat, harus dikedepankan dulu keimanan. Ya, itu termasuk ya. Naon anu diharamkeun, anu dihalalkeun ku syariat. Contoh miras. Para bapak-bapak polisi, TNI, aya miras di Raja Galuh. Hah? Di Raja Galuh lain di dieu lain, dia mah keur ngaji. Ya, teu aya. Alhamdulillah. Saumpama aya nu dagang miras haram tak haram? Haram tak haram? Lamun jual beli miras duitna halal tak haram? Haram. Tapi nguntungkeun. Kayak keuntungan aja ngabangun jalan, keuntungan aja dibagikeun ka fakir, tetap haram tak halal? Pak, halal tak haram Pak? Haram. Ya, jadi ini ditimbang ku akal nya yang nguntungkeun dagang miras teh geus spesih kajen dagang miras. Itulah ajaran agama Islam, termasuk di dalam peringatan Isra Mi'raj ieu. Ya, orang wakah heula naros ku akal, ku logika, tapi kedepankan dulu keimanan. Jadi sampai di dia kuring rek naros percaya teu Kanjeng Nabi Isra Mi'raj? Yakin teu Kanjeng Nabi Isra Mi'raj? Leras. Shallu ala Nabi Muhammad. Allah yang menciptakan kita, Allah yang menciptakan alam semesta ini. Allah mampu. Lantas kenapa Allah harus tidak mampu hanya memberangkatkan kita punya nabi? Karena ketika Allah sudah punya keinginan, ketika Allah sudah mempunyai iradah, cukup bagi Allah di dalam Al-Quran, innama amruhu idza arada syai'an ayyakula lahu kun fayakun. Cukup bagi Allah kun fayakun, maka jadi. Ya, entah hese. Lamun Allah geus berkehendak entah hese. Ya, jadi saudara kiai, masalah keimanan perlu dipupuk terus, terkhusus untuk anak-anak kita, ibu-ibu, bapak-bapak nu gaduh murang kali, santriwan, santriwati, ya, terus dipupuk tentang keimanan ka Gusti Allah. Ulah sampai tersesat komo saurna para ulama orang teh hirup di akhir zaman. Keimanana dieukeun ulah ieu mah gitunya. Peda turun bae cai anu dagang jadi sepi nyalahkeun. Mending mau nyalahkeun hujan, nyalahkeun batur. Toko teh jadi sepi gara-gara naon ya sugan si itu teu senengeun ka urang. Ya urang makan gitu kene. Padahal ketika lamun ditaros mah saha anu mere rezeki? Gusti Allah. Ibu-ibu, bo lamun salaki nah geus usaha sapopoe teu meunang hasil, arek senyum rek cemberut. Cemberut jujur Pak, cemberut cenah. Ya. Berarti ibu-ibuna teu acan yakin ka Gusti Allah. Bo salaki ibu mah hanya seorang hamba anu disuruh nu ditugaskeun ku Kanjeng ku Gusti Allah kangge ngajemput rezeki ti Gusti.
Nu masih rezeki saha? Allah. Ya, salaki ibu mah hanya sekedar makhluk anu menghabiskan rizki. Laras tak? Ulah ieu mah ya, salakina maot ditinggalkeun dikantunkeun ku salakina, anakna loba leutik keneh geus lieur. Aya kitu. Komo cek tatanggana teh sugan teu lieur hirupna bapana geus ti heula teh eta anak loba keneh. Heueuh puguh mah ieu teh. Kawin deui Pak. Anggar bae mun lieur mah. Ya. Nah, orang kedah sadar bahwa anu masian rezeki teh Gusti Allah. Ya, ieu tentang keimanan. Perlu dipupuk teu aya daya, teu aya upaya kecuali karena Gusti Allah. Urang tiasa kieu teh karena tos kodratna di Gusti Allah. Simkuring tiasa silaturahmi sareng bapak-bapak sareng ibu-ibu karena kahoyongna Gusti Allah. Kedah nama simkuring teh ayeuna teh lain di dieu Bu. Lain di dieu han isin we ku orang Raja Galuh. Terus dipiheulaan komo. Nyaur Habib rek kalojina bada magrib. Mana Pak guruna teh? Tuh paling kulon. Sugan acarana sonten-sonten mohon cenah. Hari dugi ka dieu tabu sakieu nembe macet. Ya. Kedah nama simkuring teh ayeuna teh aya di Padarek, terang Padarek di gunung di ditu. Terus tadi sonten-sonten sampai maghrib teh aya jalmi nu kabumi ti Ligung Bantarwaru. Kedah nama ka ditu ku abdi hanas di Umbade tabu 11 ka ditu. Untung itu na alimeun haji. Kabayang lamun mangga Habib diantos tabu 11, abdi tabu 11 di dieu keneh. Salah di wae keneh. Ya. Jantan ieu sadaya teh kahoyong Gusti Allah. Ya. Pelajaran yang bisa kita ambil daripada Isra Miraj adalah keimanan. Jadi uwih ti dieu ulah deui aya nu pakecrek. Ulah aya nu osok pakecrek. Lamun hadroh kira-kira ieu lamun kecrek kabeh mecat teu. Hirup urang loba pakecrek makanan teu mecah. Dibere hujan dagang teu payu salaki gawe ngusep bae nu jadi pamajikan ngomongkeun bae salaki gaji teu turun-turun loba paket uwih ti dieu tong deui aya nu pakecrek karena urang belajar KI segala macam nu terjadi di urang tos diatur ku Gusti bade dilaksanakeun insya Allah. Jamaah rahimakumullah, salajengna manu salajengna tina Isra Mi'raj nyaeta Allah Subhanahu wa ta'ala ngawajibkeun ka urang kangge ngalaksanakeun salat fardu anu seueurna 5 waktu sapoe sapeting osok dilaksanakeun. Osok anu poe ayeuna ieu subuh, lohor, asar, maghrib, isya aya nu bolong. Poe ayeuna bae poe ayeuna. Urang teh subuh misalkan gitu aya teu nu wani ngaku ka hareup 100.000 lah 100.000 urang kali teh subuh gitu aya teu ibu aya teu nu dek ngaku Bu ya. Walaupun cek katanya lumayan ya 100.000 endongan deui ya isin Allah ngawajibkan sholat fardu 5 waktu Bu. Sameme 5 waktu awalnya Allah ngawajibkan sholat fardu 50 waktu. Kabayang ke lamun 50 waktu sapoe sabeting 24 jam sholat kudu 50 kira-kira unggal usik kurang sholat terus kakara beres salam ya. Kemudian adzan deui iraha waktu jam tatani nah
iraha waktu kangge makayana leres da iraha waktu kangge ngumpulkeun naon pahala atau dosa dosa lo loba mau ibu loba dosa bener tak bu? Hah? Ibu loba dosa tak bu? Kasalaki loba dosa tak? Hah? Sok ngalawan atau sok taat kasalaki? Sok ngalawan kadang sok iya pak iya ibu-ibu ya ari mimiti rumah tangga mimiti kawinan mana sok sweet emak ge hayang bareng leres dah nelponan aa tabu sabar hauwih na iya neng tos masa ya mah enggak neng mah galira ali dah hoyong sareng dugi ka bumi salakina ya dirapihkeun sadayana mam de siapkeun leres dah tos ayogi sadaya piring segala rupina dibukakeun dipangedukeun sangu oge leres dah bu hoyong sareng naon leres dah bade cuci tangan oge mana akan ikut neng dieukeun leres dah tapi coba lamun geus 5 tahun 10 tahun komo geus karolot ya osok kene kaos kitu cek salakina teh neng yang emam oge can apal kene di mana tempat piring itu magicom tuh nyokot we sih sorangan leres dah dosa teh bulan begitu kira-kira tapi sok dilakonan syukur ari ngaraku awas teh kenging nyieunnan teuing dosa jadi istri teh kudu taat ka salaki bade taat ka salaki bade teh saumpama uwi ti dieu enjingna boga bobo salakina cek salakina teh ye neng wedang neng kopi pangadamelkeun moal bu pangadamelkeun moal ieu cek salakina ye neng kopi pangadamelkeun moal ulah nah ada kita toat tapi ulah bu lamun cek salakina neng kopi ulah dipang ngadamelkeun tapi lamun cek salakina neng pangadamelkeun wajib tak wajib sanajan salakina tukang gapleh wajib tak wajib sanajan salakina tukang usap wajib tak wajib wajib harus beda kan ulah salah paham ya yes dibela ku Habib geus moal pangnyieunkeun di kopi lain kan kudu taat ka suami itu semua bisa taat bisa dilakukan salah satunya karena kita ngajaga sholat bu 50 waktu moal kiat maka ketika kanjeng Nabi turun dari Sidratul Muntaha di langit ke-6 kanjeng Nabi bertemu dengan Nabi Musa di Taros. Ya Muhammad, apa yang Allah berikan kepadamu? Apa yang Allah tugaskan kepadamu dan umat-umatmu? Saur kanjeng Nabi, sholat seueurna 50 waktu. Saur Nabi Musa moal kuat, minta karinganan ka Gusti Allah. Akhirnya kanjeng Nabi terus uwi ka Gusti Allah nego perjuangan kanjeng Nabi sampai akhirnya 5 waktu. Jadi lamun sampai detik ayeuna aya kene di antara urang anu sok ngalalaworakeun salat, anu sok ninggalkeun dengan sengaja salat, berarti orang tidak tahu terima kasih ka kanjeng Nabi. Tidak tahu terima kasih karena ajaran, karena syariat Islam. Tidak tahu terima kasih. Dan hati-hati. Ya, kanjeng Nabi mengatakan bakal ada nanti di antara umatku yang Allah wafatkan dalam keadaan su'ul khotimah. Hoyong teh su'ul khotimah bu? Hoyong teh mau su'ul khotimah? Hoyong husnul khotimah atau su'ul khotimah? Husnul khotimah. Husnul khotimah mah enak bu. Mau tanya ndak iman, ya? Mau tanya ndak iman baca. Tapi lamun sawina su'ul khotimah maut nantinya ndak iman. Tapi sahur kanjeng Nabi bakal ada di antara umatku yang pasti Allah wafatkan dalam keadaan su'ul khatimah.
Siapa di antaranya? Tarkus syukri alal Islam. Orang yang tidak tahu terima kasih kepada Islam. Naon cenah Bu? Jalmi nuhun teu nyaho hatur nuhun ka ajaran Islam. Islam geus ngajarkeun cara na hirup enak teh kieu. Cara na jadi ahli surga teh kieu. Nyieun ngumpulkeun pahala teh kudu kieu. Ku urang teu dilakon di antarana salat. Jadi awas. Bisik ninggang di urang. Bisik ninggang di urang. Urang ngalalaworakeun kene salat, urang nyepelekeun kene kana salat. Bilih urang dimautkeun ku Allah dina kaayaan suul. Na'udzubillahi min dzalik. Maka ayo adegeun salat. Ya. Pamengket mun tiasa dan diwajibkan di mana? Di musola, di berjamaah. Bapak-bapak sok berjamaah Pak. Gantian urutan bapak-bapak. Osok berjamaah. Osok didukung tetu istrina. Awas istri, kaum istri, janganlah kalian jadi para wanita juri. Apalah awewe juri. Anu tengah dukung ka salaki, lamun salaki erek ka mas. Geus dah hujan di imah bae sih. Neng pan teh lalaki kudu berjamaah ka mas. Baturan neng si geus. Aya nu kitu aya. Berarti eta awewe gitu. Kade ulah jadi awewe juri. Ya, dukung salakina bade ka masjid, bade hadir majelis taklim didukung. Ieu kopeahna, ieu sorbana, ieu sajadahna, ieu baju kokokna, mangga ieu rokokna sabatang lumayan jang jalan di imah katajuk teh sabatangeun. Bila perlu kitu. Ulah ieu mah kalau dilarang-larang alasan batur nengna. Adegeun sholat. Bu, kenapa banyak orang yang meninggalkan sholat? Kenapa banyak di antara kita yang meninggalkan sholat? Kenapa banyak di antara kita yang menyepelekan daripada sholat? Di antaranya karena orang tersebut tidak tahu kepada fungsi sholat. Ibu terang fungsi sholat. Bu, osok sholat deh. Bu, osok sholat deh. Apal fungsi sholat? Cici. Bapak apa ada fungsi sholat? Hah? Berarti sholat itu sudah lalaworakeun. Jawabnya seorangan cenah ya. Borek naros bu di bumi gaduh peso di dapur. Gaduh peso teh. Jang naon fungsina peso? Jang hirim. Laras teh. Jang hiriban naon we bawang, daging segala rupa. Laras teh. Lamun batur tatangga rek gawean, ibu-ibu rek babanton, nu dicanak naon? Peso. Karena terang pasti bermanfaat. Laras teh. Bapak ayeuna gaduh motor, gaduh mobil. HP masih ada. Sadaya gaduh HP. Terang fungsina HP. Kangge naon? FF. Mobile Legend. Bisa antri. Kangge komunikasi. Lamun urang teu terang karena fungsi HP, ceuk sanajan dibere iPhone 14 Pro Max diantepkeun we. Leres teh? Santri teu bisa main FF, dibere HP alus dipake moal. Tidak tahu fungsinya. Ibu di bumi gaduh peso, tapi teu apal fungsina peso jang naon dipake moal. Diinget-inget moal. Pasti loba dielurkeun, loba ditinggal. Begitupun sareng sholat. Kenapa banyak orang yang meninggalkan sholat? Kenapa banyak orang yang menyepelekan sholat? Karena orang tersebut tidak tahu kepada fungsi sholat.
Jantan ayeuna tos terang fungsi salat naon? Tos terang Pak? Di antara fungsi salat nu pertama as-salatu mi'rajul mukmin. Salat sebagai tangganya orang yang beriman. Salat sebagai mi'rajnya orang anu beriman. Salat sebagai sarana komunikasi kita dengan Gusti Allah. Salat sebagai tempat di mana kita meminta kepada Gusti Allah. Lamun urang geus apal fungsi salat hiji ben ieu pasti kurang mau ditinggalkeun. Leres teu? Urang kan kahayang gitu. Ari hayang beunghar, leres teu? Sawah hayang lega. Naon deui? Pamajikan hayang nggak jauh na bapak-bapak. Tapi teu menta kanu gaduh sagalana di pasihan moal. Lir ibarat ibu gaduh murang kali alit keneh santiasa nyarios hayang hayang ngaleueut ya, hayang ngaleueut santiasa nyarios nangis bae nu jadi indungna teu paham di pasihan moal keder leres teu. Tapi lamun tos tiasa nyarios mimi hayang di pasihan moal begitu pun aning urang teh hayang iya tapi henteu nuhun ka Gusti Allah. Nah, jadi fungsi salat apa hiji naon? As-salatu mi'rajul mukmin. Salat sebagai mi'rajna orang anu beriman, sebagai sarana komunikasi kita dengan Gusti Allah. Moal dibahasna. Nu kadua fungsi salat nyaeta ya salat mencegah daripada perbuatan keji dan munkar. Nyambung kana nu pertama, lamun urang salat ngagetol teu pernah ditinggalkeun moal aya nu ngaranna parasea di dalam rumah tangga. Betul. Ibu sok parasea jeung salagina tingali salatna. Ibu sok hese neangan rezeki ti Gusti Allah tingali salat. Salat sebagai kunci. Lamun urang biasa ngajalankeunna maka bakal mudah. Urang gaduh motor aya kuncina gampang ngahirupanana. Urang gaduh motor teu aya kuncina nya hese nu aya didodorong terus. Eta di antara fungsi salat. Jadi ngaos wengi ayeuna nu kahiji naon tadi? Terakhir fungsi salat mah kasih geus hayang geus ieu teh. Oh, palingan setengah 12. Nu pertama naon? Ngaos wengi ayeuna kudu bisa jeung istiqomah supaya dimuliakeun ku Gusti Allah. Nu kadua naon? Keiman, percaya bahwa segala sesuatu yang terjadi karena kehendakna Gusti. Lamun aya naon bedo dongkapna ti Allah ti syariat kudu iman waka ku nu katilu naon? Fungsi salat. Bu, terus setengah 12. Terus santos. Enak terus ibu bisa nundutan. Haus bisa ngaleueut ieu nu dipayu rek nundutan teu bisa. Rek kumaha teu bisa. Terakhir soalnya abdi dipasi waktosna diharewosan ku panitia teh ku pak guru sih bib sajam bae ieu tos langkung sajam. Terakhir hayu urang baca sholawat badan. Hafal sholawat badan? Hafal teu? Ke sholawat badanna diiringi ku syairan. Ke sadayana ngiringan. Siap bersolawat. Siap keluarkan suara kangge Kanjeng Nabi. Ibu-ibu siap ngiringan. Bapak-bapak siap ngiringan. Santri siap ngiringan. Shallu ala Nabi Muhammad. Shallu ala Nabi Muhammad. Salatullah salamullah ala Taha Rasulillah. Salatullah salamullah ala Yasin Habibillah. Salatullah salamullah ala
Toha Rasulillah Salatullah Salamullah Ala Yasin Habibillah. Wahai ikhwan kawan semua, hendaklah kita sadar bersama, hidup di dunia tiada lama, pasti kembali ke alam baka. Salatullah Salamullah Ala Rasulillah Salatullah Salamullah Ala Yasin Habibillah. Bila sudah sampai ajal, semua harta benda ditinggal, sanak saudara hanya mengawal, yang menemani hanyalah amal. Salatullah Salamullah Ala Toha Rasulillah Salatullah Salamullah Ala Yasin Habibillah. Rasa gemetar seluruh tubuh, sanak saudara tinggalkan jauh, tiada tempat untuk meneduh karena tak pernah sholat subuh. Salatullah Salamullah Ala Toha Rasulillah Salatullah Salamullah Ala Yasin Habibillah. Kalaulah badan sudah terbujur, sudah berada di alam kubur, kulit dan daging dipukul hancur karena tak pernah sholat. Salatullah Salamullah Ala Toha Rasulillah Salatullah Salamullah Ala Yasin Habibillah. Itulah tanda orang kesasar, malaikat azab semakin kasar, kulit dan daging hangus terbakar karena tak pernah sholat. Salatullah Salamullah Ala Toha Rasulillah Salatullah Salamullah Ala Yasin Habibillah. Dimanakah sahabat karib kita semua tidak senasib, kulit dan daging dipukul menjerit karena tak pernah sholat. Salatullah Salamullah Ala Toha Rasulillah Salatullah Salamullah Ala Yasin Habibillah. Di kubur ada ular berbisa, Suja'ul Aqra itu namanya, melilit semua orang berdosa karena tak pernah sholat. Salatullah Salamullah Ala Toha Rasulillah Salatullah Salamullah Ala Yasin Habibillah. Sallu ala Nabi Muhammad. Sallallahu alaihi. Sallu ala Nabi. Sallallahu alaihi. Bu, si Iran terakhir tadi naon bu? Di kubur ada ular Suja'ul Aqra itu namanya. Bu, Allah nyiptakeun hiji makhluk anu dinamakan Suja'ul Aqra. Apa itu Suja'ul Aqra? Menurut keterangan Suja'ul Aqra itu adalah ular anu mana orai ieu ageungna langkung ageng di tangkal kalapa, langkung panjang di badan tangkal kalapa. Terus ujung ekor ujungna eta Suja'ul Aqra seperti mata bor. Terang mata bor lancip laras
Naon tugasna Sujaul Aqra ku Allah diciptakeun? Sujaul Aqra ku Allah diciptakeun kangge ngadongkapan ka kubur-kubur saha bae jalmina nu ketika di alam dunyana ninggalkeun salat. Sabaraha kali Sujaul Aqra dongkap ka eta kubur? Sebanyak orang tersebut di alam dunia yang meninggalkan salat. Dan apa yang dilakukan oleh Sujaul Aqra? Ketika Sujaul Aqra dongkap ke kubur anu mana jalma ninggalkeun salat di alam dunia, dikatakan oleh Sujaul Aqra, assalamu alayka ya ahlan nar, salam untukmu hai penghuni neraka. Kumaha dilakukan? Ujung ekor nanu kawas mata bor eta dijojoskeun di naon kana minat bahasa ya, ditusukkeun ka mana? Ka lubang anus urang sampai tembus ka perut, tembus ka tenggorokan, tembus ka mulut urang, kemudian dililit badan urang ku badan eta Sujaul Aqra, kemudian dibantingkeun sakeras-kerasna. Pertanyaan, tanyakan sama hati kita, sampai detik ini berapa kali kita meninggalkan sholat? Dari mulai kita akhir balik sampai sekarang, berapa kali kita meninggalkan sholat? Sudah siapkah kita didatangi oleh Sujaul Aqra kelak? Toh siap ibu? Hah? Maka satu acan waktos eta tiba, satu acan ruh urang pisah sareng jasad urang, satu acan malaikat Ijroil ngalamar urang. Malaikat Ijroil datang mau ngabejaan bu, mau ngawe mau agil uing rekadinya cek malaikat Ijroil moal ya moal. Malaikat Ijroil mau ngalamar ini nggak mau ngabejaan ngalamar dongkap. Sebelum malaikat Ijroil datang kepada kita, maka hayu orang tobat ka Gusti Allah. Abi teu tiasa kumaha carana tobat, dongkapan ulama, mumpung aya keneh ulama Raja Galuh tempatna ulama seueur para kiai para ajengan di wilayah di aya Haji Cecep, aya Haji Deden ya dongkap. Ulah ieu mah aling butuh tapi pura-pura teu butuh, teu bisa ngadidik budak tapi era mihapekeunna ulah. Dongkapan ulama sate acan ieu ulama pakukna alam dunia dicabutan sadaya ku Gusti Allah. Sebelum waktu itu tiba, mari kita manfaatkan waktu kita agar kita semuanya ditakdirkan oleh Allah sebagai ahli-ahli surga Allah. Amin. Ya Allah ya Rabbal Alamin. Mudah-mudahan berkahna wengi ayeuna urang tiasa silaturahmi, tiasa bertatap muka. Mudah-mudahan urang sadayana janten manusia nu dipilih terus menerus ku Gusti Allah, dan mudah-mudahan calikna urang teu hanya ayeuna sasarengan teh. Mudah-mudahan ku Allah ditakdirkeun urang tiasa calik di sasarengan model kieu di surgana Allah sareng Kanjeng Nabi. Amin ya Allah ya Rabbal Alamin. Sakitu bertiasa didugikeun hapunten tina sabudaya kalepatan terkhusus ka Haji Cecep, Haji Deden sadayana hapunten ngiring cumarios ieu mah ngemutan ka diri abdi, terkhusus ka orang-orang ngiring sareng abdi ka diri abdi teu wani nyalira nyandak jalmi, teu wani nyalir bisa diturunkeun di jalan teh uhina teh itu ieu mah keur mecutan diri abdi sareng jalmi-jalmi nu caket sareng abdi. Mudah-mudahan selalu taat ka Gusti Allah. Sakitu bae akhirul kalam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Lanjut doa Habib.